Mang, Mang. Iya juragan. Bade aya naon juragan? Pangmeulikeun obat tidur lah nya ka apotek. Mangga. Sabaraha hiji juragan? Ah, hiji we nya. Ye. Ya. Di mana, Mang? Di apotek. Nah, lempang teh keteyepan kitu, Mang. Nah, keketeyepan kitu. Geus meuli obat teh, Mang. Atos juragan. Nah, make harewosan kitu. Entong tarik teuing. Bisi nyaring. Saha? Iya, obat tidurna. Tuh, kakara gereup. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, ka dieu geura. Aduh. Tujuan damel naon, Cek? Damel kue kanggo mertua. Meni rajin. Ieu ge nyobian weh. Tapi aneh, terus sababaraha kali ngadamel. Anger we beye hasilna teh henteu teuas. Ari Ece nganggo endog naon? Endog hayam kantos, endog meri kantos, ieu ge endog hayam. Anger we beye hasilna teh henteu teuas. Da Ece mah atuh, bahan adonanna ge lepat. Lepat kumaha? Tah kieu nya. Endog lebetkeun, tarigu lebetkeun, teras kocok. Tah salajengna purulukan ku ieu. Naon eta? Semen. Insya Allah teuas. Ah, piraku. Wah, semen. Agus kunaon eta gegetan tua teh tadi? Kapatil, Kang. Amit amit. Naon maneh teh sok kalokalisasi? Ah, sakali-kalina ka ditu kapok ah hayang deui. Akang pernah kalokalisasi? Saya mah lain pernah deui. Sapoe teh 2 kali. Isuk-isuk jeung sore. Eh, teu sieun kapatil, Kang. Make jeung sieun sagala rupa. Ah, boga obatna nya. Tah ya, no obat-obatan, no obat-obatan. Ke ke ke, nah bisa kitu kan? Eh, pan pamajikan urang digawe di dinya. Sore dianterkeun, isuk-isuk dijemput. Adih. Mang beca? Sungguhun beca neng da sanes teng waja. Eh, si Mang mah nya. Bade kana beca. Nuhun, Mang. Mangga, ka mana? Ke pasar. Siap. Ulah ngebut ya, Mang? Oh, atuh neng paling ge 150 km per jam. Aduh. Mang, ulah ngebut, bana bisi ditu. Iya, moal neng. Ah, tuh, kan? Aduh, neng. Bitu, Mang, bana. Cek kuring ge tong ngebut-ngebut, Mang. Tuh kan, Mang, bitu bana. Aduh, neng. Sanes ban beca mang anu bitu teh. Tapi bitis mang anu bitu, neng. Aduh. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Neng. Pasihan Bapak. Bapak ieu palih dieu. Oh, palih dieu. Iya. Punten nya, Neng. Aduh, Bapak teh nyungkeun tulung, Neng. Tos dua dinten. Teu acan mam-mam acan pasihan, Neng. Doakeun sing seueur rejekina. Hapunten, Bapak. Teu aya artos receh. Wios atuh, Neng, 100.000 ge da ke ku Bapak diangsulan. Maksa. Ih. Iya tuh. Nuhun, alhamdulillahirabbil alamin. Neng, mugia Neng sing dipaparinan rejeki anu ageng, sing kagentosan nya. Aduh. Punten nya, Neng, sanes teu nampi. Neng ulah kasinggung ku Bapak. Ieu teh geuning artosna ge palsu. Nah, apa? Apan katinggal ku juru mata, Neng, tuh. Ngador-ngador karita nu ngandung bodor. Ngador-ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador-ngador tolohe sok ngabanyol. Ngador, ngador ulah osok darder dor. Ngador, ngador karita nu ngandung bodor. Ngador, ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador, ngador tolohe sok ngabanyol. Ngador, ngador ulah osok.